Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Urang sadaya syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Karena alhamdulillah Allah memberikan kesempatan kembali kepada urang sadayana nyaeta anu terbesar di antarana dipanjangkeun umur urang ka Allah. Andai kata urang teh dipanjangkeun umur teu sampai kana wengi ieu atuh pasti moal aya di ieu masjid. Kukituna urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun secara usia, secara umur urang tos dikurangan deui bae sataun ku Allah, akan tetapi urang berharap terus ka Allah hayang keneh dipasihan hirup di alam dunia ieu. Tujuanana hayang memperbanyak amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan deui urang diperkuat ku Allah iman sinareng takwa urang sehingga urang tiasa ngalaksanakeun berbagai macam aktivitas ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan deui urang dina waktuna manakala ajal datang ka urang sadaya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri lisan ucapan urang sadayana dengan ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dengan kata lain bahasa anu singkat, mudah-mudahan dipasihan husnul khotimah. Dina pembukaan pangaosan di bulan Syawal ieu, urang masih berharap ke Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala urusan urang, urusan duniawi urang, urusan ukhrawi urang, mudah-mudahan dipermudah ke Allah Subhanahu wa taala. Masalah rezeki, masalah ekonomi, masalah rumah tangga, masalah anak, masalah segala masalah nu keur disanghareupan ku urang, mudah-mudahan ku Allah urang dipasihan kemudahan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saparantosna urang teh libur kurang lebih lamun dihitung-hitung nyampe kana 2 sasi. Yang dina nisfu Saban, kemudian Ramadan, terus sampailah kana tanggal malam wahid Syawal ieu. Alhamdulillah ieu tanda bahwa urang teh dina wengi ieu sebagai naon permulaan nembongkeun ka Allah, mudah-mudahan ieu sebagai tanda bahwa ibadah puasa urang, ibadah tarawih urang, ibadah tadarus urang dina sasi Ramadan ditampi ku Allah, sebab Syawal eta pengertian adalah meningkat. Syawal eta pengertianana meningkat seluruh amal ibadah urang, kudu mah ditingkatkeun. Ngan lamun kurang dirasa-rasa, lamun dina sasi Ramadan urang taraweh 20 rakaat, lamun dina sasi Syawal atuh boro-boro ba'diyah teh urang sanget. Tah eta lain Syawal tapi turun. Lain Syawal tapi turun. Insyaallah mudah-mudahan kapayuna urang semangat deui. Sate acan urang kana balag tafsir anu biasa. Sakedik dina permasalahan sasih Ramadan, ibadah-ibadah nu dilaksanakeun urang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memberikan khutbah dina Idul Fitri setelah melaksanakan ibadah puasa 1 bulan, melaksanakan tarawih 1 bulan, melaksanakan berbagai macam aktivitas ibadah dina bulan suci Ramadan, Rasulullah memberikan khutbah dina Idul Fitrina. Ketika Rasulullah dak naik kana mimbar dina tangga nu kahiji, jadi tangga mimbar eta aya 3. Nu kahiji dina polebah naik Kanjeng Rasul, malaikat Jibril dongkap turun ka Kanjeng Rasul aya dina mimbar. Kemudian malaikat Jibril ngadoa, santos ngadoa diaminan ku Kanjeng Rasul dina tangga nu pertama. Naik deui Kanjeng Rasul kana tangga nu kadua, malaikat Jibril ngadoa deui, eta Kanjeng Rasul ngaminan deui. Naik kana tangga nu katilu, malaikat Jibril ngadoa deui, Kanjeng Rasul ngaminan deui. Saparantosna beres salat Idul Fitri dilaksanakeun. Kemudian para sahabat anu merhatikeun kana kaayaan Rasulullah ketika naik kana mimbar teh
Kemudian para sahabat penasaran bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, tadi anjeun begitu naik kana mimbar, dina tangga kahiji anjeun eureun heula, eta naon anu terjadi? Saur Kanjeng Rasul, wahai para sahabat, ketika kaulah tadi naik kana tangga hiji dina mimbar, malaikat Jibril dongkap. Eta malaikat Jibril ngadoa ngangkat kedua tanganna, lamun diibaratkeun dengan tema memohon ka Allah Subhanahu wa taala. Dina eta doana malaikat Jibril, ya Allah ya Rabbi, jangan Engkau terima amal ibadahnya orang, puasanya, sholatnya, zakatnya, kemudian tadarusnya, tarawehnya, hataman Qur'annya, zikirnya, semua amal ibadahnya jangan Engkau terima wahai Allah. Itu kata malaikat Jibril. Kemudian Kanjeng Rasul ngaminan, amin cek Kanjeng Rasul teh. Saha ieu nu pertama anu didoakeun ku malaikat Jibril supaya diterima amal ibadahna, kabeh ibadah diterima. Nya eta pertama, manusia-manusia anu durhaka terhadap kedua orang tua, anu durhaka ka indung bapa, anu durhaka ka guruna, anu durhaka ka mertuana. Bahkan dina hiji penafsiran, durhaka terhadap guru lebih dahsyat daripada durhaka terhadap kedua orang tua. Karena guru merupakan murabbir ruhi, ruh pertama dijieun ku Allah Subhanahu wa taala tibatan jasad ketika tos berhadapan jeung indung bapa. Sehingga dina durhakana eta teu ditarima ku Allah sakabeh amal ibadahna. Jalma nu durhaka ka kolotna. Didinya disebutkeun ka naon ka kolotna. Indung bapa kami toha anu tos masian anak ka urang eta sarua bae, sarua bae eta nu ngaran nya toha teh teu beunang urang didurhaka. Atuh diaminan ku Kanjeng Rasul nu ngadoa malaikat Jibril aras atuh aras bergoncang saur Allah ditarima ta doa. Ditarima ta doa teu ditarima eta amal ibadah jalma nu durhaka kana tiluan teh tadi. Bedahsatnya, coba sakumaha hebatna ibadah, sakumaha luar biasana tadarus Quran, sakumaha luar biasana zikir, sakumaha luar biasana urang teh hafal Quran, jeung saterusna. Andai kata tilu golongan manusia didurhakaan ku urang teh moal ditarima amal ibadahna haba ammantsura, maka ibadahna seperti bagaikan tepung nu ditiupkeun ngebul ka luhur teu aya anu bisa ditewak hiji-hiji acan. Coba bayangkeun eta. Dina tangga nu kadua saur Kanjeng Rasul malaikat Jibril ngadoa. Kemudian ku kaula diaminat doana malaikat Jibril eta kieu, ya Allah ulah ditarima amal ibadahna, puasana, salatna, zakatna, tadarusna, zikirna, jeung saterusna ulah ditarima ya Allah. Nya eta golongan jalma anu durhaka ka salakina. Ka salakina. Durhaka ka salakina. Kasih ya. Be masyaallah bae. Ari kitu dina aya kitu naon anu durhaka ka salaki atuh loba atunya durhaka ka salaki ya umpamana atuh pokona mah lah anu teu patuh teu taat ka salaki eta durhaka. Oh bari ngalawan bae mah salaki ngomong sakalimat manehna mah 7 kalimat umpamana ngabreng-breng. Tapi aya salaki nu durhaka ka pamajikan. Kan balik tanggung jawab. Aya nu durhaka ka pamajikan. Salaki nu mana nu durhaka ka pamajikan? Lain anu ngantep dina urusan dahar sandang pangan lain dina masalah ngeukepan dina peutingna teu absen-absen. Lain eta
tapi anu durhaka ka pamajikan salaki nutos menang mandat ti mitoha anu jadi awal kewajiban ngadidik eta anakna kemudian dilimpahkeun ka sakadang salaki dina junubna, dina edna, dina salatna, dina akidahna, dina ilmuna, dina tadarusna menjadi tanggung jawab suami kemudian teu dilaksanakeun eta maka termasuk suami nu durhaka ka pamajikanna. Nah, masya Allah baik. Laju kumaha tah supaya henteu durhaka duanana maka kudu daek ngaji saduanana. Lamun ngaji mah saduanana entos istilah Bapak Lurah mah dirapel didikeun kana Haji Saiful supaya ngomong dina setiap malam Ahad tah ieu kewajiban salaki tah ieu kewajiban pamajikan. Akhirna cek salaki teh alhamdulillah aing teh capek ngomongan ka pamajikan jaker penting geus dibejaan ku Haji Saiful cek pamajikan sarua deui kitu aing alhamdulillah tah eta sistem rapel teh kitu maka teu ngaji mah kewajiban eta teu puput. Coba artinya kan bisa dirapelkeun model kieu babarengan ngaji salaki pamajikan teh pamirahnya. Nah eta di antarana nu durhaka ka pamajikan ka salaki disebutkan memang di dia sebagai tanda bahwa memang lalaki mah adalah qawwamuna 'alan nisa sebagai penanggung jawab istri, sebagai penanggung jawab kaum wanita. Maka disebutkan di dia saha nu wani-wani durhaka. Waalaikumsalam, silakan. Santri kanan iklan dulu ya kali iklan dulu ada santri dah ini jawab santri namanya kalau mungkin dia malah malik iklan dulu Pak Haji ya ada yang lewat kita lanjutkan anu kadua tadi malaikat Jibril ngadoa minta ka Allah Subhanahu wa taala supaya diterima amal ibadahna puasana, zakatna, sholatna jeung saterusna jalma saat pamajikan yang durhaka ka salakina. Anu katiluna malaikat Jibril ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala kemudian diaminan ku Kanjeng Rasul teh. Saur malaikat Jibril, ya Allah jangan kau terima sholatnya, ibadah, puasanya, zakatnya, sodakohnya, tadarus Qur'annya, khotmil Qur'annya, kemudian zikirnya dan semacam segala macam ibadah-ibadah mulaina ulah diterima ya Allah. Kemudian saur Kanjeng Rasul amin. Nah ieu pikeun saha nu katilu? Anu katilu pikeun jalma anu memutus tali silaturahim. Anu memutus tali silaturahim maka kunaon eta dina pelebah naon beres urang teh salat Idul Fitri tradisi mayoritas di Indonesia adalah bersalam-salaman terlebih dahulu sebelum meninggalkan masjid dalam rangka supaya tidak terjadi memutuskan tali silaturahim, supaya henteu terjadi memutuskan tali silaturahim minimal ieu leungeun paantel sekalipun eta dina hate masih ngaganjel padahal sabenerna mah silaturahim eta atujuanana antara zahir jeung batin ngahiji urang teh bebas eta ngaranna silaturahim. Sekarang bagaimana ketika urang teh difasilitasi dengan kebiasaan yang sudah
dilaksanakan oleh para alim ulama, oleh para wali di Nusantara ieu saengtos ngalaksanakeun Idul Fitri salaman. Urang teh menghindar dalam rangka kebencian komo dilandasi eta. Atau tadi memutuskan tali silaturahim. Apa ibadah yang dia dapatkan dari bulan puasa itu khususnya dan seluruh umur hidupnya melaksanakan ibadah haba'an mantsura. Coba, karena memutuskan tali silaturahim luar biasa. Diaminan ku Kanjeng Rasul saur Allah dikabul diterima. Moal diterima jalma nu memutuskeun tali silaturahim amal ibadah na salat na zakat na mau lamun mutuskeun tali silaturahim kanu tilu golongan tadi masya Allah baik bahaya na bahaya eta ketika sholat Idul Fitri. Maka setelah melaksanakan Idul Fitri di Indonesia teh rata-rata baik di perkantoran lamun baheula teh mah ngan rada-rada ka dieu nama meureunnan duka kan baheula di perkantoran, di sekolahan, di majelis taklim atawa di masyarakat diayakeun halal bihalal supaya naon tadi tiap saat kurang teh ngalaksanakeun Idul Fitri kemudian tidak sempat kurang teh untuk bersalam-salaman, tidak sempat kurang teh untuk saling memaafkan, maka dikondisikeun deui, difasilitasi deui dengan acara halal bihalal. Eta ayanangan di Indonesia begitu datang ke Saudi, apa itu makna halal bihalal? Teu ngartieun eta urang Yahudi urang ditu mah. Teu ngartieun naon eta halal bihalal. Halal jeung bihalal cenah apa itu? Maka secara bahasa halal bihalal memang rada hese di mana anana. Halalun utawi halal bihalalin dengan sesuatu yang halal. Coba naon eta maksudna? Tapi nu dimaksud istilah nu disebut halal bihalal teh pertama minimalnya pertama kudu bisa ngalepaskeun mengurai benang-benang kusut anu terjadi di antara batiniah urang jeung batur. Umpamana kesalahan dosa ari masalah utang mah tetep wajib dibayar. Lain berarti tos halal bihalal hutang teh lunas. Lain. Nah, waktu kacau eta mah. Maksudna nu dimaksud mengurai benang anu kusut teh anu berhubungan sareng salah jeung dosa. Eta kurang kudu nama dibenerkeun tas benang kusut teh diurai kurang sehingga lempeng deui. Eta ngaranna halal. Makana dina Al-Qur'an teh ketika Allah berfirman ka Nabi Musa wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Maksudna ieu letah Nabi Musa teh supaya hayang dibere keleluasaan beres dina nyarita dina nyarios eta Nabi Musa wahlul 'uqdata artina bebaskeun lepaskeun tina ikatan-ikatan anu mengikat lisan Nabi Musa. An eta wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Kemudian nu kadua mencairkan yang beku eta ngaranna halal. Ya halal bihalal mencairkan yang beku anu tadina tepatnya atuh pas lebaran kesempatan luar biasa eta. Kesempatan luar biasa. Sakalipun tadi teh urang pahewaan sataun begitu katimu dina waktu eta belaga leuas kabeh urang sasalaman rangkulan beres dirinya mereka hewan di sabulolos lah itu jadi dicaram ya paribasa nah karago nah etapan tuh masya Allah baik nah eta kudu sampai halal bihalal tadi mencairkan sesuatu yang beku kemudian lah ya diruqyah banyak kudu di dosana diterima Allah di 17 tahun ibadahna tahun masuk berarti di semua balik diterima 15 tahun sebab dirinya terpakai koin terpakai tauhid kata malaikat Jibril ngadoana pokokna mah teu ditarik we amal ibadah itu anu katiluna
anu dimaksud dengan acara halal bihalal teh nyaeta menyambungkan sesuatu yang putus. Nah, eta ngaranna halal bihalal. Maka alhamdulillah kamari teh ibu-ibu dengan inisiatifna eta ibu-ibu sanajan tos kalorot ge hayang ngayakeun halal bihalal. Atun balik babacakan ngaliwat jeung lauk asin atau mangga cek kuring teh alhamdulillah atoh ningali ge barang dahar sabakul sewang masyaallah ya. Eta naon halal bihalal tadi teh. Berarti saking bahagiana lepas beban teh. Lepas eta dilepaskeun kesalahan-kesalahan teh tina hate. Nah supaya diterima amal ibadah urang ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ieu nu hadir mah aku yakin simkuring kabeh ge hatena bebas nya kana masing-masingna. Bebas nya pasti tarima ya amal ibadahna ku Allah. Gitu. Tapi lamun henteu pan masyaallah bae ulah-ulah sampai urang teh rugi, capek pan urang. Anu salanjutna nyaeta dina permasalahan keur kamari urang dina bulan puasa teh alhamdulillahnya sadayana ngalaksanakeun kana ibadah dengan baik, kemudian ditutup dengan urang saling maaf memaafkan atau ayeuna ge simkuring secara formal, secara langsung, secara lisan menyampaikan ka para jamaah sadayana, bapak-bapakna, ibu-ibuna hoyong dihampura samudaya ning kalepatan simkuring dosa simkuring nya kitu deui para jamaah ku simkuring atuh tos dihampura di bulan puasa keneh. Nah eta mah anu embung dihampura atuh sabodo. Makanya simkuring ngahampura lah pokona mah tos. Nah nemongkeun teu hewa ieu gitu. Eta naon istilahna bebas lah. Alhamdulillah deui aya peningkatan simkuring atohna. Bahagiana eta masyaallah kebahagiaan anu tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata, dengan tulisan apapun, sulit untuk digambarkan kebahagiaan itu. Apa itu? Nya eta ti malam kahiji sampai kana malam 20. Bereta malam takbirannya. Sama 27 hatam kitab hiji eta di majelis di ditu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia lamun kita diperhatikan pandina sajam bae ge ngaji anu urusanana hubungan ngadeukeutkeun ka Allah tentang hukum-hukum Allah 1 jam eta 7.000 tahun. Ayeuna dina bulan puasa kali sabaraha ratus dikelanana lamun sare 700 dikelan kali sabaraha eta 7.000. Coba bayangkeun eta. Masyaallah bae. Nah, alhamdulillah nah sampai karena malam takbiran ge eta tetap dalam keadaan ngobrol anu seperti biasa tapi isi nama agama. Yang mudah-mudahan eta ngajadikeun salah satu ciri kasadayana engke katarik sebagai salah satu cara mahabbah karena Allah, cinta karena Allah, lain cinta karena naon. Sebab insya Allah bisa ditanya kasadayana nu hadir simkuring ngomong lain masalah nanaon tapi masalah kumaha urang bisa deket ke Allah, kumaha urang bisa deket ka Kanjeng Rasul, Allah jeung Rasul deket ka urang supaya kitu doang bisa ditanya dari timimiti tanggal hiji sampai kana malam takbiran eta teu aya obrolan anu sanes eta mah selingan. Tapi intina ngajak simkuring teh kasadayana bener-bener ke Allah nah, bener-bener mahabbah ka Kanjeng Rasulna. Sebab di dinya aya sholawatna, di dinya aya segala macemna. Mudah-mudahan eta ge ngajadikeun berkah kasadayana. Lain ngan saukur kanu ngaji. Atuh alhamdulillah deui dina pangajian eta. Dina setiap pungina atuh kadaharan berbagai macam kadaharan aya, kopi berbagai macam kopi aya, minuman berbagai macam minuman aya. Ngaran-ngaran bulan puasa ieu kolak bepan kolak nu macem-macem kolak aya, hujan aya macam-macam sampai komo dina malam khataman mah masyaallah kardusan eta kadaharan teh. Ya, kardusan. Mudah-mudahan dibalas ka Allah Subhanahu wa taala eta nu nyandak-nyandak simkuring terang kadaharan pisahan, tapi insyaallah hiji gogodok dibalas 1000 gogodok. Berat seperti lagi di gogodok. Masa Allah teh seueuh kayak di surga ngadahar gogodok. Tapi kadaharan ini bahaya. Tapi kalau anu teu najak mah bahaya kan.
Lah, kok jadi betul aja bisa jadi anu terang ngajak tapi belum orang tuh kadang belum ngajak katanya atau ngajak. salek Oh, salek ya, salek engko ya. Baca deh. orang ngajak ya ayo Ya. Tapi memang kan di grup di share. Di grup di share kudu nama atau kudu diajak langsung norol bae lu. karena dulu berarti ada jadi Gua ge mulai di share. Nya makanan cek semuanya teh insyaallah keberkahan mah pikeun sadayana. Ya sekalipun anu ngawasna 15-an tapi keberkahan eta sing kudu ngadoapan ka ahli Korea. Nya kancetnya ngadoakeun ka ahli Korea mudah-mudahan dipasien keberkahan ku Allah lewat wasilah berkah ngaos gitu. Tetep didoakeun. Eta mengbeuleuh keur kagok ngaliwat, keur kagok di sawah, kagok ngaranna ge. Sate acan karena pembahasan tafsir anu biasa kurang sebagai permulaan supaya terang betapa besarnya tentang ngaji. Tentang ngaji yang luar biasa. Dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah Subhanahu wa taala sampai bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Jeung malaikat bersaksi, jeung ahli ilmu nyata para alim ulama jeung nu neangan ilmu. Jadi lamun aya penafsirannya ulul ilmi eta ulama, isi ulama eta atuh kiai jeung santri. Berarti atuh nu ngaji teh. Eta termasuk ulul ilmi. Termasuk ieu sadaya anu ngaji teh ulul ilmi. Imam bil qisti. Anu jadi permasalahan di dia bagaimana Allah Subhanahu wa taala teh. Allah memulai dengan zatnya syahidallah, kemudian Allah memuji malaikat-malaikatna, kemudian Allah nukatilu nyaeta memuji ka ahlul ilmi. Dina ayat dia kedudukan ahlul ilmi eta santos malaikat santos Allah. Nu ngaji eta kedudukanna santos malaikat. Bahkan malaikat bae kabitaeun kana kedudukan jalma nu ngaji. Kabitaeun eta malaikat andai kata boleh memilih cek malaikat teh Gusti abdi hayang ngaji kabehan. Sakabeh malaikat. Lalu cek Allah teh bagaimana lamun maneh tugas ngaji kabeh laju di aya parentah kita nyabut nyawa si anu sadudia teh apaan atuh keur ngaji pan kagok beunang. Nah makana henteu malaikatna. Tapi ieu kedudukan ahlul ilmi ieu sangat luar biasa. Ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wal ulul ilmi qa'iman bil qisti. Ia ngabejakeun tentang kemuliaan, tentang keistimewaan, tentang keagungan dan tentang kemuliaan daripada ahlul ilmi nyaeta ulama jeung para santri-santrina. Moal disebut ulama lamun teu aya santrina, teu aya santri atau teu aya ulama, dua eta memang berdampingan. Sehingga lamun sim kuring dia disebut kiai umpamana ku batur, tapi begitu keur ngoceh sorangan bae atuh akhir nama lain kiai pangarana jelema edan doang. Ngomong sorangan. Nah berarti eta kedudukanana bareng antara nu neangan ilmu jeung nu macakeun jeung nu ngabejakeun jeung nu nyampeukeun kana eta ilmu. Saterusna dina dauhan Kanjeng Rasul. Tadi ayatna. Ieu dauhan Kanjeng Rasul yastaghfiru lil alimi ma fis samawati wal ardh. Saur Kanjeng Rasul mangmentakeun hampura pikeun jalma nu alim. Jalma alim dina agama nyaeta setiap naon nu aya di langit jeung di bumi mangmentakeun hampura. Mataharina, bintangna,
kemudian planet-planet langitna jeung saterusna, kemudian nu aya di bumina, sadaya nu aya di bumina ge mangmentakeun ampura pikeun jalma nu ngajarkeun agama. Nah, wa ayyu mansabin yazidu ala mansabi man tastaqilu malaikatis samawati wal ardh. Kedudukan mana anu bisa melebihi tina kedudukan jalma anu mana eta malaikat sibuk, malaikat langit jeung malaikat bumi sibuk mangmentakeun ampura pikeun eta jalma. Kedudukan mana coba anu lebih istimewa? Tibatan kedudukan jalma di mana seluruh malaikat di langit jeung malaikat di bumi mangmentakeun ampura pikeun eta jalma. Nya eta jalma anu ngajarkeun ilmu jeung nu neangan ilmu, eta istimewa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-imanu uryanu. Iman eta masih telanjang bulat. Iman eta masih telanjang. Kemudian walibasuhu taqwa, pakaian iman adalah takwa. Lamun teu make pakaian ya talanjang keneh. Tapi begitu aya takwa di eta jalma nu iman berarti eta jalma make pakaian. Wazinatu al-haya, perhiasan daripada iman tadi adalah rasa malu. Pertama malu ka Allah Subhanahu wa taala, anu kaduana malu ka pada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, izin ka Allah teh pan tadi teh kecuali jalma iman, kecuali jalma nu takwa, maka eta menjadi perhiasan. Nah, saentos tadi iman teh masih telanjang, kemudian dibungkus ku takwa supaya menjadi pakaian, dihiasi dengan rasa malu ke Allah Subhanahu wa taala, maka buahna adalah ilmu, akan menghasilkan ilmu saentos urang teh tadi takwa jeung dihias dengan rasa malu. Aqrabun nasi min darajatin nubuwah, pandeukeut-deukeutna manusia tina derajat kenabian adalah ahlul ilmi wal jihad. Orang-orang ahli ilmu aya nu ngalaksanakeun salat, aya nu ngamalkeun salat. Eta beda-beda, aya tukang salat pan beda jeung ahli salat. Aya nu ngadegkeun salat jeung ngalaksanakeun salat, eta beda pan masing-masing. Beda deui jeung anu ngamalkeun salat. Anu ngamalkeun salat eta pan berarti lain dina salat, di luar salat, maka hubungan salat eta kadang jeung muamalah pan eta saking naon hubungan anak erat. Bagaimana salat urang bisa diterima lamun dina muamalah nu lain urang kacau balau, teu sesuai jeung hukum umpamana nah ngarebet kana salat jeung saterusna, maka pahami urang ya dina masalah agama. Wali faqihin wahidin asyadu ala syaitan min alfi abidin. Satu orang ahli agama itu lebih dahsyat bagi syaitan daripada 1000 orang ahli ibadah. Walikulli syai'in imadun wa imadu hadzal din al-fiqhu. Setiap sesuatu pasti ada tiangnya agama adalah paham tentang ilmu agama. Khairu dinikum aisaruhu, sebaik-baik agama kalian adalah yang paling mudah memberikan kepada umat. Contohnya, atuh salat ulah dipanjang-panjang, salat ulah dipendek-pendek, atuh biasa bae aya dina waktuna gitu. Atuh sebagai naon sesuai jeung kemampuan urang. Lamun kemampuan urang teh lambat, atuh lambat ulah dicepet-cepet kana kacau. Lamun kemampuan urang masih bisa cepat jeung henteu ngarobah kana nanaon ceuk urang teh keyakinan urang jeung sesuai ilmu, atuh cepetkeun sebagai tadi teh lamun kemampuan. Nah aya, nah eta pan disesuaikeun, dimudahkeun eta ulah sampai nyieun kesulitan. Ieu mah salat tarawih 20 rakaat umpamana teu bebeja deui kana makmum, babacaanana teh 100 ayat 100 ayat. Pancen makmum teh aing mah kira-kira moal ka diri salat mah datang sangkirang dipercepat pengen dicilanggar kabeh imamna carepet, eta tetep dina pelebah anu pertama unggul anu ngabludak.
menang hiji dua tilu pan pinuh begitu datang kalimana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun pakai eta di mana eta di mana atuh sadayana umum dia nya wa khairu ibadati al-fiqhu jeung sebaik-baik ibadah nyaeta memakai ilmu fikih. Nah, dipakai ilmu fikih disebut ilmu fikih nyaeta paham dina hukum agama, paham akidahna, paham hukum umpamana tentang naon ibadah, salat, zakat, puasa jeung saterusna, pahami urang teh eta. Fadlul mu'minil alimi 'alal mu'min al-'abidi bi sab'i darajah. Keistimewaan orang mukmin anu alim eta melebihi orang mukmin ahli ibadah 70 derajat. Wakila ya Rasulullah ayul a'mal afdal faqala ilmu billahi azza wa jalla. Rasulullah ditanya amal mana anu istimewa, dijawab ku Kanjeng Rasul lain amal tapi al ilmu billah. Jawaban Kanjeng Rasul mah al ilmu billahi azza wa jalla nyaeta nganyahokeun ka Allah dengan sebenar-benar nganyahokeunana, paham ka Allah sepaham-pahamna sehingga ngarasa dina hate, dina mata, dina lisan kabeh eta mencerminkan kumaha eta deuketna sareng Allah Subhanahu wa taala teh kitu. Faqila ayul ilmi billah faqila ayul ilmi turid saur para sahabat Kanjeng Rasul ilmu nu dimaksud ku anjeun teh nu mana? Qala ilmu billahi subhanahu nyaeta ilmu mengetahui memahami tentang Allah Subhanahu wa taala. Saur para sahabat nas'alu anil amal kami ia bertanya tentang amal tapi waktu jibu anil ilmi engkau ngajawabna ku ilmu. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna qalilal amal sesungguhnya sedikit amal perbuatan kurang teh yang fa'u ma'al ilmi bermanfaat lamun dibarengan ku ilmu billah. Kurang amal salat sunah ngan 2 rakaat umpamana ba'diyah 2 rakaat qobliyah 2 rakaat tahajud 2 rakaat duha 2 rakaat hajat 2 rakaat kabeh serba 2 rakaat lebih loba urang teh ibadah. Atuh sholat duhur 4 rakaat, sholat asar 4 rakaat, maghrib 3, kemudian isya 4, subuh 2. Teu berubah kurang teh sakitu, tapi karena dibarengan ku ilmu urang ka Allah Subhanahu wa taala na benar, maka lebih bermanfaat daripada sholat dimimiti isya sampai ka subuh anu henteu bade barengan ku ilmu ka Allah Subhanahu wa taala. Wa inna katsiral amal la yanfa'u ma'al jahli billah. Banyaknya amal itu tidak memberikan manfaat andai kata disertai kebodohan ka Allah Subhanahu wa taala. Saterusna al ilmu khazainun mafatihuha as-su'al. Nah ieu nya ka Abah Gadim. Al ilmu khazain ilmu eta gudang. Aya gudangna mafatihuha kunci gudang eta as-su'al bertanya. Makana nanya bae. Sebab kuncina gudang eta bertanya. Ala fas'alu saur Kanjeng Rasul ketahuilah maka kudu bertanya maraneh kabeh fa innahu yujaru fihi arba'ah karena lewat pertanyaan tadi diberikan pahala 4 golongan. Lewat pertanyaan diberi pahala 4 golongan. Pertama asailu jalma nu nanyana, anu kadua wal alimu anu ditanyana, anu katilu wal mustami'u nu ngadengena, kemudian wal muhibbu lahum anu mika cinta kana eta pertanyaan jeung jawaban. Nah lamun nanyana malah kasadur kumaha? Atuh eta mah urang ya dipending. Gitu ya. Maksudna anu sesuai gitu pertanyaan teh. Ulah nanyakeun masalah kebo kasih kuring teu boga gitu. Maksud tanya tentang masalahna. Saterusna la yang bagi lil jahil ayaskuta. Tidak boleh ketika di suatu pengajian bagi orang yang bodoh itu diam.
Nah bodoh diam, gedaek tatanya. Aing mah teu ngarti eta salat kumaha, tanya rukun kumaha, tapi gedaek nanya bae can ngarti ge. Nah eta kumaha eta teu beunang. Kudu bertanya. Walalil alimi ayaskuta ala ilmihi, kemudian anu magahan teu beunang cicing hatina kudu ngajawab karena eta pertanyaan teh sesuai kemampuanana. Dina hadis anu diriwayatkeun ku Abi Dzar, huzuru majlisi alimin, menghadiri majlis satu jalma alim afdalu min sholati alfi raqatin, lebih utama daripada salat 1000 rakaat. Urang pernah salat 1000 rakaat? Coba ngadatangan majlis jalma hiji alim eta lebih utama tibatan salat 1000 rakaat salat sunat. Wa iyadati alfi maridin, kemudian menjenguk 1000 orang sakit di Pandeglang, kira-kira ayat anu geuringna 1000. Lamun teu aya jangan karangkas tambahanana, lamun can aya keneh jangan di kaserang, lamun can cukup 1000 datang ka sumber waras, datang ka cipto jumlahkeun 1000. Teangan kurang teh. Memang datang sadatang na kitu. Kurang menjenguk nu geuring menjenguk na kitu. Pan kurang teh kudu ongkosna, kudu tanagana, kudu pikiranana can mawa sakilo jerukna. Harga jeruk umpamana 20.000 kali 1000. Anu ditolongna pan modal gede eta. Tapi begitu mendatangi satu majelis jalma alim pengajianana, atuh datang teu kudu mawa jeruk. Datang mau rokok masing-masing ngumpul yang dirokok ku masing-masing. Mau kopi masing-masing. Tos. Ayo coba. Keuntungan sangat luar biasa. Wasuhudi alfi janazatin, jeung menghadiri atau menyaksikan 1000 jenazah. 1000 jenazah umpamana di Cilanggar Barat aya hiji, di Cilanggar Timur aya hiji, di Citaman aya hiji, kemudian di Walangsanga hiji, sampai Kamengger terus 1000 tah. Di Papai Sapaneglang umpamana 1000 hiji. Kurang teh disaksian kabeh. Kacape-capek. Mendingan tehangan eta kudu majelis alimin afdalu lebih utama ngahadiran eta. Kemudian fakila ya Rasulullah, ditaros eta Rasul. Wa min qiraatil Qur'an, apakah lebih istimewa tibatan maca Al-Qur'an? Faqala ngajawab Kanjeng Rasul teh, wa hal yanfa'ul Qur'an illa bil ilm. Apakah memberikan bacaan manfaat, bacaan Quran tadi memberikan manfaat lamun tanpa ilmu? Maka menghadiri majelis jalma alim lebih utama. Umpamana ya kayak kegiatan dina setiap malam Ahad tadarus Quran, tapi begitu malam Ahad aya pengajian tinggalkeun. Hadiran majelis ilmu lebih utama daripada panitia tadarusan. Lebih utama. Bahkan anu tos disampaikan kusim kuring teh, man jalasa baina yadai alimin, sasa jalma anu diuk di sampingna hiji jalma alim, fattaqallahu sab'ina baban minar rahmah, Allah akan membukakan 70 pintu rahmat. Andai kata satu rahmat itu diberikan kepada penduduk dunia, maka tidak ada satu dunia pun yang kita duduki sekarang ini bisa menampung satu rahmat di Allah teh. Coba 70 dibikin. Kemudian walayakumu indahu, manehna henteu udang di sampingna eta jalma alim, bubar maksudna illa kayaumin waladat ummu, kecuali posisi manehna dohir jeung batina seperti orok muka karak dilahirkeun bersih. Waladat ummu seperti orok kakarak dilahirkeun bersih tina dosa jeung salah. Teu cukup sampai di dinya. Wa atahu Allahu bi kulli harfin, Allah akan memberikan dari setiap huruf yang diajarkan di malam itu, yaitu ibadah sana. Nyata satu hurufna dibere pahala ibadah satauneun. Ayeuna lamun sababaraha huruf, sababaraha hadis geus kuring maca. Nya sababaraha hadis, sabaraha eta coba hitung. Nya sababaraha huruf eta dihitung. Diberena ku Allah tadi sabaraha? Satauneun. Lamun 100 huruf 100 tahun, lamun 200 huruf 200 tahunan.
teu cukup sampai dirinya Allah masih Rahman Rahim ka urang anu neangan ilmu jeung nu ngajarkeun ilmu. Wa bana lahu madinatan fil jannah, kemudian Allah ngabangunkeun pikeun eta jalma di surga mi'ata madinatin bi kulli harbin, 100 kota engke di surga tina setiap hurufna, masing-masing huruf eta 100 kota. Kemudian eta kota hijina gedena misladun yang asromarotin. Coba kota eta gedena 10 kali lipat dunia ini. Urang umpamana ya, urang belah boga imah 1 hektar. Ya, boga imah 1 hektar. Bangunan mewah. Urang teh lelempangan ka ditu make ieu teh mobil-mobil seperti nu golep teh nya. Oh, terere are ka pintu itu naik mobil ieu. Itu pan kocak katanya boga ilmu sakit. Sangkilang sakarak boga ieu mah 1 hektar di dunia bae ge. Eta cek batur teh pan aya di pondok indahnya imah anu termahal se Asia nya eta 1,3 T. Eta imahna teh di hareup kolam renang panjangna teh 100 kali 100 panjangna. Kemudian mandep eta si imah teh dina gambarna masyaallah bae. Tapi paeh manehna eta. Ari di surga mah eta masyaallah dibere tina setiap huruf teh dibangunkeun 100 kota, gedena hiji kota tadi teh 10 perbandingan dunia, laju urang teu paeh-paeh. Coba ya, dina kota eta masing-masing bidadari. Beun disambut ku bidadari eta ka imi. Sekalipun ketika di dunia urang doang kieu model mah, tapi di ditu mah mewah eta ka imi teh. Oh mewah, oh ka imi mah rajin. Insyaallah kain ka surga lagi. Kabehan. Lamun kain ka surga berarti kabehan ka surga. Malik bae. Ada enggak? Nah, urang cekapkeun heula aya 10 menit, biasa jam 8 sing kuring mah selesai. Jadi sieun kitu ka diprotes. Tambah ka ieu si Haji Saiful mah. Ieu na ngajina tambah kebelan bae, kami sedikit doang kuring teh. Hayang pada ridho, sim kuring ridho cepet ngajina, atuh jamaah teh ridho cepet ngajina. Berarti kan aya pada apa? Nah, ya teman beliau yang ceriwasin ku haji. Mohon. Bodo alewo. Terus yang bisa katanya. Wali mereka dia bae, usul bae. Ayo, mangga. Lanjut gerak. Ayo, masuk pada sutari pakai suka kuning ya. Usul dia sasage budaya. Eta tadi teh. Dia usul masalah usulan. Itu usul sholat, belum sama dalilan. Seri timbel aja. Salam sholat di mobil, salam sholat di mobil lagi. Tahlilan. Kemana heula ieu? Kayak dia lah ya. Sholat kehusuan sholat. Dia si Asep berpenurunan Ya. Dia si Acep setiap sholat dia yang masih bisa cuma ulang sunayatan tapi di belakang spesies menurut solid belum baca fatihah belum. Terus masalahnya naon ya? Khususnya Jawab lah. gitu lah. Terus saya debat si Acep bisa ngadali lah sekini jawaban mau sebagai ulama dari Nabi dia dimenangkan Nabi itu saja ya naik jadi lagi Nabi bersama dulu dia tanya kalau ingat dan belum membaca Quran misalnya Allah atau misalnya surat Al-Fatihah mau dibaca Quran Bismillahirrahmanirrahim benar dan Quran tadi panjang pondoknya beragam ziknya benar sehingga sunnah kita perlu dibutuhkan jangan dibutuhkan dari Nabi ini bisa ngadali lah dia kuek lah yang terbuat terus sampai bisa ngadali lah Terus nanti terus pohon ya. Sangat global lagi. mobil soli lalu salah namun ini mas supir ya di Batu makin lama di supir bis bertentangan deh kata Cina mau saat itu kita semua nomor di salat di belakangnya dia cuci kita ya
kan baca musolli faradu bid al-barakati mustaqbilal kiblat ini bahasa mana kan kan mobil mah hujung ke mana bareng di jalan kiblat jadi kita gitulah kiblat juga nanti bisa ngadep dibahas itu misalnya dia orang kudu cenah ngajirin ka kiblat jadi eta bahasa culang karek deui sih lah jadi eta bahasa dia kayak bahasa kiblat gitu buru-buru bisa karek deui tah misalnya bahalanya dua kalau kilo ayo kalau kilo kan jalan anu kan kilo lagi kieu cek hiji jelema dia mah eta usul ya dina masalah tahlil urang pertama nolakeun teh nolakeun supaya urang mah cuman di aya hadis sebenarnya cek ieu urang nolakeun langsung ditahlilan sedangkan ditahlilan eta can dikubur kurang terus bahasa menang tante itu menang tante eta teh beunang cek misal bener terus nolakeun langsung ditahlilan cek supir teh di mana bae nolakeun si intinya langsung tahlilan tahlir teh aya hiji dengan menang jadi bahas geus dia lagi curang lagi mana dia mengerti kabeh kurang minggu tadinya baik jika teh akhirnya lalu itu benar kurang itu minggu naik baik pulang gitu karena pulang banyak kecil eta cuma sanes ya cerita sanes naros jelaskeun masih kalau nggak ada pertanyaan pertama nya eta tentang kehusuan kehusuan heula tentang mobil kehusuan salat Kanjeng Rasul as-shalatu bima yaqulu salat eta anu ditilaina ku Allah eta anu urang pas khusuna di dalam khusuna dina salat 5 menit umpama khusuna 3 menit eta 3 menit maksud anu khusuna anu nilai istimewana nah makana usahakeun dina palebahkeun niat urang khusyuk dina palebah urang keur wajhku kan eta artina urang keur menghadap ka Allah timbulkeun khusyuk dina hate ka Allah andai kata lumpat deui dina palebah iya kana iya kana stain sebab eta tempatna nah hanya ka Gusti abdi ibadah hanya ka Gusti abdi nyuhunkeun pertolongan andai kata tidinya kabur deui nah dina palebah sami Allahu liman hamidah Allah teh ngadangu atawa dina palebah rukunah atawa dina palebah sujudna jadi palebah urang teh keur kabur teh khusyuk buru-buru lumpatkeun deui urang mah jelema biasa kiai-kiai bae ge jago anu bisa khusyuk sebab Sayyidina Ali bae ge anu pangdeukeutna sareng Kanjeng Rasul atuh tajudnya gagal khusyukna begitu para sahabat teh saha nu kira-kira bisa khusyuk di pasian burdah ya burdah teh sorban anu dipake ka dieu Kanjeng Rasul ya burdah iya dipake ku Kanjeng Rasul anu khusyuk di antara anjeun kabeh sahabat bakal menangkeun burdah kaula ieu satu salat kabeh dina rakaat pertama kabeh khusyuk begitu rek rakaat kedua gagal tinggal saurang dina palebah sampai kana rakaat beres dina palebah rek salam doang begitu rek salam cek Sayyidina Ali teh kabeh mah gagal Sayyidina Ali mah khusyuk luar biasa begitu rek salam kabeh gagal aing doang ieu bakat meunang burdah beres assalamualaikum cek Sayyidina Ali Kanjeng Rasul alhamdulillah abdi tuntas Kanjeng Rasul mah terangeun kana dohir batin pan cek Kanjeng Rasul teh ari kitu pan tadi anjeun begitu rek salam cek anjeun teh dina hate ngomong bahwa nu bakal menang burdah adalah anjeun arti teu usul coba sampai kadinya mah teu usul eta nah urang mah tingkatan urang kehusuan teh manakala syarat rukun ku urang teu ditinggalkeun syarat rukunna sunahna gawean ku urang eta rukun khusyuk andai kata urang malaweng masih bagus lah
Kurang teh ngalamun dia ingat ke pasar umpamana masih bagus daripada nu di pasar ingat sholat. Masih bagus umpamana keur sholat kemaman teh ingetna kana di ditu ngedogkeun lele masih bagus eta keur sholat inget ngedogkeun lele daripada keur ngedogkeun lele teu inget kana sholat. Masih bagus teu nanaon. Jadi kekhusyuan urang mah asalna rukun syarat eta kurang dilaksanakeun. Sunah itu sunah. Anu kedua pertanyaan anak. Tadi dapat lupang udah nanya. Jadi anu kedua pertanyaan sholat dina mobil. Mata sholat dina mobil teh kan ke dia pernah dijelaskan di hari perbandingan. Kumaha mandi junub na tayamum. Apakah kurang teh gogoleran seperti kuda? Itu dina tanuh teh gogoleran. Atau tayamum sekaligus junub. Nah, sholat kurang dina mobil atau